Kuring dagang karung, karung kuring kurang, lamun karung kuring kurang, tarang kuring kerung. Kuring dagang karung, kurung kuring kerang. Ya pemirsa Curug Kreatif, kembali lagi bersama saya Teddy Pucuk. Kali ini saya akan meneruskan konten seperti kemarin, cuman di kata yang berbeda. Kita akan bikin konten tentang percepat kata, dan sekarang katanya yaitu apa ya, lupa lagi. Oh ini. Kemarin kakakku pergi ke rumah kakekku. Kata kakakku kaki kakek kekeongen. Itu ya katanya ya. Kita akan panggil anak kecil juga ya. Kita akan coba ya bagaimana konsentrasi beliau. Kita panggil Re, sini Re. Perkenalkan, nama siapa? Andre. Kelas berapa? Genep. Sekolah di mana? Babakan. Ya. YPI ya, YPI ya. Ya. Siap, kita akan coba tes konsentrasi beliau ya. Kemarin kakakku pergi ke rumah kakekku. Kata kakakku kaki kakek kekeongen. Siap? Yuk coba, langsung. Kemarin kakakku pergi ke rumah kakekku. Kata kakakku kaki kekeongen. Kaki kaki kekeongen. Siap? Siap. Cepat. Kemarin kakakku pergi ke rumah kakekku. Kata kakakku kaki kakek kekeongen. Lumayan, lumayan bagus ya. Kita akan coba satu lagi ya. Kuring dagang karung, karung kuring kurang, lamun karung kuring kurang, tarang kuring kerung. Kuring dagang karung. Yuk. Jadi nih. Kuring dagang karung, karung kuring kurang, lamun karung kuring kurang, tarang kuring kerung. Yuk. Kuring dagang karung, karung kuring kurang. Lamun kuring kerung. Yuk, jadi nih. Kuring dagang karung, karung kuring kurang, lamun karung kuring kurang, tarang kuring kerung. Kuring dagang karung, kurung kuring kerang. Ya ter ya. Kuring dagang karung, karung kuring kurang, lamun karung kuring kurang, tarang kuring kerung. Kuring dagang karung, kurung kuring kurang. Ya, sekali lagi Dre. Kuring dagang karung, karung kuring kurang, lamun karung kuring kurang, tarang kuring kerung. Kuring dagang karung, kurung kuring kurang. Kurung kalamanuk. Nah, kembali Dre, sampai bisa. Kuring dagang karung, karung kuring kurang, amun karung kuring kurang, tarang kuring kerung. Yo, sekali lagi percepat. Kuring dagang karung, kurung kuring kurang. Manuk. Ya kembali sampai bisa. Kamu tadi bisa tentang kakek ya. Sekarang coba yang keduanya. Kuring dagang karung, karung kuring kurang, lamun karung kuring kurang, tarang kuring kerung. Kuring dagang karung, karung kuring kurang, amun kuring kerung, tarang kurang kurang. Kurang kurang kurang. Yang kedua lumayan susah ya Dre ya. Ya kita belajar lagi nanti ya. Ya mungkin pemirsa Curug Kreatif, itulah keseruannya. Tunggu episode selanjutnya tentang kakekku ya. Yang tadi. Mungkin sekian konten kali ini. Jangan lupa like, comment, subscribe untuk dukung channel ini. Terima kasih buat sudah yang nonton. Curug Kreatif. Mantap. Ya, mantap.